Bismillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, bingah amar watasuta, bingah kagiri-giri. Margi dinilaresan ayeuna Kang Gilang tiasa nyarengan deui ka Sugri pamiyarsa. Sareng baris medar hiji carita, ieu dongeng teh karya Aan Merdeka Permana anu nyandak serius Nyi Rambut Kasih. Ginggi, kumaha orang teh terusna teh ceki sabtona. Henteu sabar sabab hal kaayaan teh manika cidati isinana. Urang tungguan geltuk batuna ka ciburu caina. Ngan anu eces, hate kami ngerasa yakin balad ki Banaspati geus aya di pelebah dieu. Ceuki Ginggi bari rurat reret ka jauhna nya eta ka basisir Walungan. Akhirna Ki Ginggi marentahkeun malar kapal turun jangkar di tengah Walungan. Geus kitu Ki Ginggi ngadeketan Ki Jongjo. Kumaha mun geus ilah diperipati ku kami? Pokna. Naon anu ku kami perlu dipigawe? Ki Jongjo. Geus ilah kudu muruk kanoman. Tapi kan ieu masalah ka Kanjeng Panembahan. Bari sakalian ngatur reka pedaya. Ngan ku ijiran. Urang Cirebon oge geus nampa iber kana ieu perkara teh. Sabab apanan prajurit Cirebon anu ku kisilah dibawa ka Sagara Herang tur dititah mulang ti heula teh geus pasti mere laporan. Ceuk Ki Ginggi. Karena kitu, tapi mun kami ngajug-jug ka Kanoman, mereka perdaya naon anu dilarancang engke? Ceuk Ki Jongjo. Atuh Ki Ginggi nerangkeun anu ku manehna dipikahayang. Ceuk Ki Ginggi. Pihak Kanoman kudu ngirimkeun perjurit saloba-loba ka Muhara Jati. Tapi omat, ulah gagabah ngajorag balad ke Banaspati. Nu penting mah di tempat-tempat di mana balad ke Banaspati aya kudu dikepung. Kitu oge kudu aya anggang. Ulah deket teuing. Sabab eta tempat ku kami deuk Mariam, Ceuk Ki Ginggi. Isap tenah. Wayahna diajar ngagunakeun Mariam nya. Sebab eta tugas bakal dicegel ku anjeun. Ceuk Ki Ginggi ngareret ka Ki Saptona. Nampa eta parentah Ki Saptona kacida atau heunana. Kajeun, ku kami kabehan anak di Mariam, sukan kabeh kojor. Cenah. Is ulah kitu. Mariam mau korek dipake nyingsieun dan wungkul. Ceuk Ki Ginggi. Nah, make teu meunang mayahan musuh. Ceuk Ki Saptona kurang sugema. Sabab loba dulur urang di dinya teh. Ceuk Ki Ginggi. Nya, sabab di ditu teh aya si Pragola nya. Ki Saptona botong kalimah bari jebi. Di ditu teh oge kamungkinan aya Nyi Mas Suminar. Ceuk Ki Ginggi ngareret ka Aji Mantri. Di ditu teh oge aya Nyi Termina. Mun Nyi Termina tiwas di Mariam ku Kisila, meureun amanah somat teh moal bisa kalaksanakeun. Ceuk Ki Ginggi deui bari neuteup ka Suranggana ayeuna mah. Jeung dina nas-nasna. Sabenerna mah sarerea oge dulur urang. Sarerea baroga pertalian. Ki Banaspati sanajan kumaha bae oge eta teh dulur sapaguron kami. Dapada-pada murid Ki Darma. Ari Ki Pragola, salian eces adik kami. Oge eta bapana pituin Suranggana. Nyi Termina eces budak anu budak adina anu dipikanya aku Ki Saptona. Atu angot Nyi Mas Suminar mah da apan tadina oge jungjungan anjeun.
Nyimas Suminar teh turunan langsung tinyi rambut kasih. Boga tujuan hayang nanjirkan cita-cita karuhuna. Ku kami kapikir, Nyimas Suminar bilu kaki Banaspati teh sebab inya nangarasa. Ukur ki Banaspati anu kiwari bisa nganter cita-citana. Jadi sebenarnya Nyimas Suminar lain jahat. Manehna sosoro hirup ka ditu ka dieu teh ku alatan hormat ka karuhuna bae. Sarua jeung kisilah anu sakituna deun hormat ka nyerambut kasih, ceuk ki ginggi panjang lebar. Tapi lamun akhirna sarareah henteu meunang diguna si ka. Atuh nya keur nahaon urang hese balajar ti belanakan muruk ka Muharajati, ceuk ki saptonah panasaran ku pamadegan ki ginggi. Eueuh nu teu guna. Sakurang-kurangna urang teh deuk mepernapsu angkara murka anu nyaliara dina awak jeung pikiran sawatara jalma. Lamun nafsuna geus kaberung, henteu kudu jalma dipergasa. Ceuk ki ginggi. Henteu eces naha eta pamadegan ki ginggi sarupa kitu teh diheueuhan ku anu sejena. Ngan anu tetela, boh ki Jongjo boh ki Saptona harita mah taat kana parentah ki ginggi. Ki Jongjo dibantuan nurunkeun parahuleutik anu kabeneran aya di dek kapal. Ari Ki Saptonah diwarah cara ngagunakeun mariem ku Ki Ginggi. Sanggeus Ki Jongjo lila ninggalkeun kapal, ngawelah parahuleutik muru anak walungan bondet anu katelahna walungan Sukalila. Kaayaan geus ari ayeuna anu kadenge teh meureun lain sakadar urusan sindang kasih. Tapi urusan sakumna wewengkon-wewengkon urut pajajaran. Tangtu urang Cirebon bakal ngarasa ruaseun lamun ngadenge yen Ki Banaspati ngojok-ngojok Arya Perbang sapikeun ngahijikeun deui wewengkon-wewengkon urut pajajaran. Tur ngadegkeun kerajaan anyar anu misah ti Cirebon. Kapan anu kungsi ribut kamari mah talaga Raja Galuh jeung Sindang Kasih teh rek dibeungkeut tina hiji kakuatan anyar anu misah ti Cirebon. Kanjeng Panembahan Ratu Kanoman pasti bakal leuwih reuwaseun deui saupama ngadenge yen Ki Banaspati geus ngojok-ngojok urang Banten pikeun ngajuncul ka kuatan ti Banten tangtu urusanana oge beki ngarekahan. Geus lain urusan jalma-jalma urut urang pajajaran deui anu hayang ngadegkeun nagara anyar anu misah ti Cirebon tapi aya gerakan anu hayang numpurkeun Cirebon. Kawas cek caritaan Ki Jongjo sawatara waktu kaliwat. Memang akhir-akhir ieu aya isu anu nyebutkeun yen anu leuwih hak narima warisan tanah pajajaran teh lain si itu lain si eta lain Sumedang larang lain Cirebon tapi kerajaan Banten. Anu jadi alasan sabab anu boga jasa dina numpurkeun pajajaran mah cenahnya Banten pisan. Piraku cenah Banten anu hese ca Muharajati bari keur nungguan armada kapal ti Banten teh. Karena tangtu Kanjeng Panembahan Ratu mah bakal rewasin pisan. Anu jadi patalekan suranggan ayeuna. Nah dina waktu anu singgat orang Cirebon bakal bisa mepek balad jangan jorak kasih si Muharajati. Suranggana teh tetelah tengah bukti kanyataanana sanggeus poe mimiti carangcang tihang. Lapat-lapat kadenge anu surak ambal-ambalan. Suranggana nyipitkeun panona sateka polah musurkeun elmu sorot kalong. Enya bae lapat-lapat kabireungeuh di tebeh kidul ngabrul pasukan Cirebon. Ti hareup tarumpak kuda aya kana puluhna, ti tukang lalumpatan aya kana ratusna. Mireungeuh kitu Ki Ginggih henteu talangke, geuwat parentahkeun Ki Saptonah malar ngabekaskeun mariemna. Atuh anu diparintah oge henteu talangke, tapis ngagilerkeun bangus mariem. Ngan waktu Mariam geus rek dibekaskeun pisan, Ki Ginggih ngajleng ngadeketan leungeuna nyaredkeun bangus Mariam sinaradaroba. Nah, make digeserkeun cia, Ceuk Ki Saptona. Tapi tali Mariam geus dikenyet, bal seuneuna diwengkut tina beusi baru leuteh geus ngabalesat. Hiung. Bleduk. Eta mesiu Mariam teh bitu pas di tengah-tengah antara pasukan Cirebon jeung balad Ki Banaspati. Tak, itu atuh kudu pas di tengah. Bieu mah jiga deuk ngamariam pasukan Cirebon. Ceuk Ki Ginggih rada curiga. Keun bae, kena saeutik mah. Sabab ceuk kami mah orang Cirebon teh anger musuh kami. Tembal Ki Saptona. Ki Ginggih neuteup samemureleng. Kadieukeun. Pokna barerek ngarebut Mariam, tapi ku Ki Saptona geus dibekaskeun deui.
hiu, berdu. Ayeuna bitu naseuna teh rada deket ke tempat di mana kibanaspati katut balad-balad keur karumpul. Seuneu katut silalatuna mancawura ka mana-mana. Balad kibanaspati ting buriak ka asup kibanaspatina sorangan. Kisap tonah jiga anu boga kaulinan anyar ka Sugri, Maryam teh geuwat diasupkeun di asupan mimis deui geus kitu dibekaskeun deui. Hiung celegur, hiung celegur. Kibanaspati sabalad-balad sasap diulinkeun di kepungku serangan Maryam. Sabot kitu ari pasukan Cirebon mah gawena ukur nyaksian ti kaanggangan. Kumaha panikna balad Kibanaspati. Tapi mirengeh kitu surangga mah acan karasa bunga, anu ngalantarankeun manehna jiga anu nahan napas teh, sanggeus mirengeh Kibanaspati ngajak balad-baladna muru sisi cai. Nya sarerea ngagugu lulumpatan muru ka sisi cai, geus kitu sarerea tarumpak parahu muru ka tengah kali bondet. Anu tadina disangkare kabur teh tetela lain. Parahu anu ditarumpakan ku Kibanaspati sabalad-balad teh tetela keur muru-muru kapal anu keur ditumpakan ku Ki Ginggi saprakanca. Mirengeh kitu Ki Saptona seuri ngagaga. Itu deuleu. Dilangkana meureun. Ieu kapal teh masih keneh boga urang Banten nya. Pokna diserang ku Sukaseuri. Tapi Ki Ginggi mah gogodeg. Lain gitu, malah Kibanaspati geus apaleun yen ieu kapal teh geus dicabal ku urang. Itu tingali. Aya Ki Pragola di ditu. Maranehna geus pasti arek ngarebut teh ieu kapal ti urang. Ceuk Ki Ginggi. Surangga unggeuk nganyakeun sabab ti tadi oge manehna mah geus kitu nyangkana teh. Baru? Si Pragola geus ada di ditu. Kumaha bisana? Lain manehna teh turun di tengah laut. Ceuki Saptona ngadadak eureun seuseurianna. Ceuki Ginggi Ki Pragola teh pasti langsung muru darat ngagunakeun sakoci. Ti darat mah manehna bisa lompat. Bisa lompat gancang ngaleuwihan gancangna kapal anu laju di tengah sagara. Kapal urang kungsi telar sabab diganggu ku ombak jeung angin. Tapi keur itu di nagar kitu Ki Pragola mah lancar muru ka Muara Jati ngaliwatan jalan darat. Ceuk Ki Ginggi. Sabot kitu hate Suranggana beuki deg-degan kumaha henteu kitu. Sabab dina eta parahu anu keur ngadeukeutan teh oge ka tangen aya nyetarmina. Haji Mantri oge teu karasaeun ngegorowok da eces dina eta parahu teh kasampak aya Nyi Masuminar. Kumaha urang ayeuna yeuh? Ceuk Ki Saptona mimiti keder. Kumaha henteu rekeder sabab parahu anu keur diwelah tarik muruk kapal teh dieusian ku jalma-jalma pinili. Hartina anu pangabisana lain lawanin memeh memulu. Di itu teh aya Ki Pragola, aya Nyi Mas Ratu, aya Nyi Tarminah katut si Jurangrong. Bejana Ki Sunta Atmaja jeung Ki Wisaya oge pangabisana teh lumayan. Atuh ari Ki Banaspati mah geus puguh pangabisana lain catur keureun deui. Surangga oge sebenarnya mah ngarasa keder salian Tiki Ginggi. Sarerea oge geus ngasaan eleh ku jalma-jalma anu ayeuna keur muru-muru dina parahu welah teh. Ki Saptona kungsi diulin caikeun ku Kibanaspati. Haji Mantri oge kungsi eleh ku Nyi Mas Ratu. Surangga acan kungsi adu hareupan ngalawan Nyi Tarminah ayeuna. Tapi diduga Nyi Tarminah pangabisana teh geus lipet tikel sabab babarengan jeung si Jurangrong oge babarengan jeung Kibanaspati. Ngahiji jeung manuk tangtu bisa hiber, ngahiji jeung tukang lauk tangtu bisa tilem, atuh ngahiji jeung asu tangtu bisa ngagogog atawa nyegan. Ayeuna Nyi Tarmina ngahiji jeung Kibanaspati tangtu pangabisana oge sejen deui. Kitu ceuk Pangira Suranggana. Jangan suka pikir ngalamun ya bu.
kedet netra para huanu diwelahku ke Banaspati jeng saparakan sate geus ad kana buritan kapal. Malah tekung sililati eta pengesina geus jelung jeleng kana kapal. Jurang rong jeung nyitar minah mah geus ngegeleber gagaya bagan. Luncat kana luhureun kapal. Kitu nate bos si jurang rong, bos nyitar minah. Kadenge seurina ngalang laung jiga sato aul. Suranggana anu ngadengena tepikeun ka muriding bulu pundukna. Tukangeun maranehna katempok ki Banaspati sarua ngabelesat ngaliwatan luhureun kapal. Malah, ku sabab ngebelesatna tarik pisan, panon Suranggana mah henteu bisa nuturkeun secara eces, nyaho-nyaho ki Banaspati geus aduh hareupan jeung ki Ginggi. Kapan-kapan jadi jodoh. Di sakurilingan kapal ngadadak aya gelap ngaburinyai, dibarengan ku sorang ngapeleduk tarik pisan. Lain sora gelap, lain sora mariem, teh-teh lah anu cikeneh disada tarik teh, tepungna dua tanaga sakti, anu papada dikaluarkeun ku ki Banaspati jeung ki Ginggi. Ti luhur kapal bari jujumpalikan ki Banaspati teh nyurungkeun sapasang dampaleungeuna. Tina eta dampaleungeun karasa hawa panas nyaliara ka sakuriling bungking. Eta serangan dampaleungeun teh dipapageun. Dipapageun ku gerakan anu sarua, tur geus kitu dituturkeun ku sora anu ngabeledug tarik pisan. Kapal oyag-oyagan sabab cai walungan ge karasa jiga mota. Sabot kitu nu sejena oge sarua geus jelung-jelang. Nyimah Suminar jeung Nyimah Ratu saminyuk babarengan ngajorang ka Aji Mantri. Ari Ki Saptonah dijurag ku Ki Sunta Atmaja jeung Ki Wisaya. Ki Sunta Atmaja teh kandaga lante Tanjung Pura, ari Ki Wisaya nya kandaga lante Pamanukan. Suranggana henteu nangenan kamana ari saurang deui nya eta kandaga lante ti sagara herang. Henteu kungsi loba mikir da dirina oge geus narima giliran anu nampa tugas kudu ngakalakeun manehna mah nya eta Nyitar Minah anu dibantuan ku si Jurangrong. Suranggana henteu puguh rasa kudu aduh hareupan jeung Nyitar Minah teh. Wanoja anu sarela ieu di pitineung geuning ari dirina mah geus teu nineung teusing. Beungeut anu sepateh maneh teu ka tembong aya reaksina naon basa aduh hareupan jeung manehna. Jiga anu henteu apal yen anu keur diayonan teh Suranggana. Lalaki anu sawatara waktu ka tukang kungsi dipake tempat jang silih geget, jang silih tamplokeun ka nyaah. Nyitar Minah anu ayeuna mah ukur Nyitar Minah anu tugasna teh ngakalakeun jalma. Buktina dina nyang hareupan Suranggana oge jurus anu dikaluarkeunna teh mangrupa jurus-jurus bengis anu tujuanna hayang nyabut nyawa batur. Hartina Suranggana oge rek dialapatina ari mireungeuh gerakan-gerakan anak anu kawilang kejem jeung kasar mah. Basa Nyitar Minah nyodorkeun leungeuna dampal leungeuna teh dibuka rek dipake ngaraos beuheung Suranggana. Waktu Suranggana ngadeng kelangkeut awakna ka tukang, giliran leungeun anu kencan orek ngarawasna teh kana handapeun bujal. Jiga nalamun beunang teh tangtu bakal diramus terus dirabut satakerna. Si Jurangrong mantuan gigireunana. Ieu mangkeluk oge sarua tujuanna rek ngalah nyawa Suranggana. Ramo-ramo leungeuna anu ranggoas ranggeteng kukuku anu aya nunya panjang nyarang goas jeung warna hejo keumeuh. Mireungeuh warna kuku kitu Suranggana ngajudi yen eta kuku teh aya racunan. Jiga namun sakalina kakoet
oge awak teh bakal bahaya dan jaram tina racunnya liara ngaliwatan aliran getih. Aduh harapan ngelawan Nyitarminah mungguh karasa kago. Sanajan Nyitarminah eces niatna rek ngalapati tapi ari surangana mah henteu ludeung malik males nu matak gawena teh ngandur-undur unduran bae. Atuh kitu sababna manehna oge jadi henteu laluasa pikeun yang harapan si Jurangrong. Padahal ari kamang keluk ieu mah manehna teh teu karunya teusi. Masalah anu sarua oge kaalaman ku Aji Mantri ka Sugri. Manehna mah dikepung ku Nyimas Suminar jeung Nyimas Ratu. Nyaeta dua wanoja geulis campernik tapi ngabogaan dua karakter anu beda. Nyimas Ratu mah sakitu beungeut geulis andalemit teh ari palipolah jeung babasan mah. Manik karasa henteu matut. Lain gerakanana bae anu kasar tapi deuih jeung basana teh nya kasarnya garihar. Sabalikna Nyimas Suminar sanajan beungeutna anu geulis manis teh bibirna mah jamendut baeut. Tapi manehna mah bisa nahan basa. Sabab ngajorag pertahanan Aji Mantri ukur hut-het kitu bae, tarekahna teh pasti hayang ngagempur Aji Mantri. Harinya Mas Ratu bari ngahembatkeun gobang teh, bari henteu oleh gogorowokan ngece jeung nyacampa Aji Mantri. Sok Kakang Mantri, gera pilih bae. Rek milih kami, tarek milih Nyimas Suminar. Mun milih kami tangtu selamat, mun milih si Suminar tangtu cilaka. Kira eta deuleuh. Si Suminar pake tukang gas nah yang nyelakakeun anjeun. Nyimas Ratu bari ngadelekan ka Aji Mantri. Aji Mantri henteu kapangaruhan ku eta omongan. Ngan sanajan kitu ari gerah kana mah angger we kakak kararago. Gawena teh manehna mah ngan babalicetan ka ditu ka dieu dina mengparkeun panarajang eta dua wanoja. Dina sakalina teu kaburu ngabalicet nyingcot ka paksa nakis ka kenca ka katuhu. Anu eces Aji Mantri teu bisa males nyieun serangan. Kitu namah kaharti sabab Aji Mantri salila iye hese beleke ngabaudkin maneh kan urusan-urusan kieu teh diantara namah ku hayang nanyalametkeun kahirupan Nyimas Suminar. Atuh Aji Mantri oge saruan teu bisa sakama-kama males ka Nyimas Ratu. Sanajan jahat tapi manehna teh pandulurna Nyimas Suminar. Boh Nyimas Ratu boh Nyimas Suminar dua dana rek ngakalakeun Aji Mantri teh jiga anu boga alesan anu sarua nya eta urusan cinta. Geus digambarkeun dina bagian-bagian katukang yen Aji Mantri jeung Nyimas Suminar teh kungsi aya hubungan cinta. Papisahna teh ku gara-gara politik bae. Aji Mantri henteu satuju Nyimas Suminar keukeuh milampah pemberontakan. Anu nyamuni ka Cirebon dina upaya hayang nanjirkeun deui sindang kasih. Ari Nyimas Suminar malah sabalikna pisan. Manehna miharep bantuan anu daria sabab Aji Mantri kasebutna menak Pajajaran. Sasaturunan raja Pajajaran pisan ceuk ijiran Nyimas Suminar. Saumpama Aji Mantri daek ngarojong perjuangan Nyimas Suminar katut pasukan siluman nyerambut kasih. Karajaan sindang kasih tangtu bakal nanjir deui. Sanggeus mireungeuh yen Aji Mantri batan ngarojong kalahkan embongkeun ka teu panujuan. Antukna Nyimas Suminar tibalik lemah. Tina anu tadinya nyoso bogoh robah jadi ngewa bebeakan. Lebih nanti gitu Nyimas Suminar kalau bilu kegerakan anu dipilampah ku Arya Perbangsa Cingki Banaspati. Nyimas Suminar secara demit jadi kaki tangan Arya Perbangsa. Loba kajadian anu mawariweuh keur balarea. Anu satrida disangka dipilampah ku Nyitarmina. Tetela sabenerna mah dipilampah ku Nyimas Suminar. Meureun eta teh ku panteng-panteng nabuga cita-cita dina nanjirkeun sindang kasih. Cek ijiran Nyimas Suminar meureun lamun manehna mantuan perjuangan Arya Perbangsa.
dimana eta perjuangan hasil karena tangtu sindang kasih oge bakal nanjir deh. Sanajan nanjirna tangtu dihandapin ke kawasan Arya Perbangsa atau malah disahandapin ke kawasan Kibanaspati. Nyimas Ratu oge ngewaunana ka Aji Mantri teh sarua dumeh urusan cinta anu ditolak. Nyimas Ratu teh nyosobogoh ka Aji Mantri. Salian ti Aji Mantri teh jajak ke gandang pertengtang. Oge Aji Mantri teh turunan Raja Pajajaran. Iye kacida penting na pikin gerakan Nyimas Ratu dinangudag ke kawasaan. Pikin Nyimas Ratu sabenerna mah nanjirkin sindang kasih teh lain hiji-hiji na udagan. Lamun mah katangan jiga anu hayang rebutan sindang kasih jeng Nyimas Suminar. Eta mah kusabab sirik pidik bae ka Nyimas Suminar. Anu harita dianggapna geus bisa mengaruhan Aji Mantri. Jek Nyimas Ratu harita sabenerna anu leuwih sah nampa warisan sindang kasih mah lain Nyimas Suminar, tapi manehna pisah. Itu sababna sangkan Aji Mantri leuwih dengdek ka manehna Nyimas Ratu teweleh nguar-nguar yen dirina teh turunan sah ti Nyimas Rambut Kasih. Di tatar basisir kaler seperti Celancang jeung Singapura, manehna dipikagigis ku sabangsa kaum Bajo Laut atawa Bajo Walungan. Malah di sepaca panjang Walungan Cimanuk parat tepi ka Muara Indramayu, sakur Bajo teh biluk ka manehna. Waktu manehna ngajabel Mariem ti armada Cina oge, alatan loba dibantuan ku kaum Bajo. Ari dipikagigisna teh alatan Nyimas Ratu mah boga ilmu teh jeung warejit. Disa gigirin ilmu pelet jang meruhkeun kaum lalaki. Pantas boga ilmu-ilmu demit kitu ge da manehna mah sasat muridna si Jurangrong. Ari si Jurangrong teh deui muridna Kirangga Wisesa. Ari Kirangga Wisesa teh sasat saguru saelmu jeung Ki Banaspati atawa jeung Ki Ginggi. Ngan bedana manehna mah murid murtad sabab loba nyupri ilmu jahat. Disaluarin ilmu-ilmu kidarma nu jadi guru anu munggaran. Dina usaha meruhkeun Aji Mantri, Nyimas Ratu hanjeluun pisan henteu bisa ngagunakeun ilmu sihirna. Hal eta kungsi ditepikeun ka Suranggana jeung ilmu pelet nu Nyimas Ratu sanggup meruhkeun sasaha. Kajaba dipake meruhkeun Aji Mantri. Anu jadi sabab Aji Mantri teh kungsi boga ageman Pajajaran kujang dua pangadekan. Tapi sanggeus eta pusaka leupas ti dirina, manuatna mah henteu leungit. Aji Mantri tetap diberi kekuatan batin tur bisa nolak segala kekuatan jiwa-jiwa jahat. Numatak basa ngahurup Aji Mantri oge Nyimas Ratu teh henteu ngagunakeun ilmu sihir. Ieu deui anu nyababkeun dirina teh hengker jadi hengker teh. Nyimas Ratu mah nandonkeun pangabisana teh leuwih musirkeun diri kana ilmu sihir. Ilmu-ilmu anu ilahar mah henteu pati disupri. Numatak sanggeus ilmu sihir henteu bisa dipake, manehna henteu bisa ngajorag Aji Mantri bebeakan. Ngan kilang kitu ka Sugri pamirsa, Aji Mantri mah angger wae henteu bisa meruhkeun eta dua wanoja sabab manehna henteu sanggup ngakalahkeun maranehna. Atuh bito tamate saat sasat teu eureun-eureun. Henteu kaciri saha anu eleh jeung saha anu unggul. Anu bito tamak katembong saimbang teh oge antara Kisaptonah anu dihurup ku Kanda Galante Sunta Atmaja jeung Kanda Galante Wisaya. Gabungan eta dua pajabat Kanda Galante teh tetela sanggup ngeberung gerakan-gerakan Kisaptonah anu tapis ngulinkin jurus. Dina ieu bitotama anu leuwih nembongkeun taktik serangan teh nya eta Kisaptonah. 13 taktik pasukan bela mati Pajajaran anu sakirana bisa dipake ku saurang kumaehna dijalankeun. Balukarna Ki Sunta Atmaja jeung Ki Wisaya ukur sanggup nahan eta serangan jeung henteu wani malik raja. Tangtu Kisaptonah teh loba kahengkerna ari anu jadi marga lantaran 13 taktik tempur pasukan bela mati Pajajaran mah sabenerna ukur taktik tempur pasukan lain jangkir soranganeun. Atu balukarna dina dipake nyerang oge, moal sampurna kawas lamun dipigawe sasara masal ku sajumlah pasukan. Ngan sagoreng-gorengna jurus taktik tempur Pajajaran, ari geus dipake mah tetep madak gimir musuh. Buktina Ki Sunta Atmaja jeung Ki Wisaya anu puguh-puguh ngahurup angger henteu bisa males serang. Ngadu jajaten anu teu anggeus-anggeus teh oge antara Ki Ginggi ngalawan Ki Banaspati.
Cek sasah oge murid-murid Ki Dharma anu katembong nyong colang teh ukur duaan. Nya eta murid pangcikal na Ki Banaspati jeung murid pangbungsuna nyatana Ki Ginggi. Cek sakaol Ki Banaspati teh dianggap iblis na kajahatan. Sasaha oge eueuh anu bisa ngayonan Ki Banaspati. Kajaba saurang nya eta Ki Ginggi. Numatak lamun Ki Banaspati geus nembongan bari ngeundeuk-ngeundeuk katang terman umum, Ki Ginggi kudu diogan sina ngayonan Ki Banaspati. Tapi anu dianggap bisa ngayonan teh deui lain hartina bisa ngelehkeun. Da buktina geus sababaraha kali adu hareupan, itu ieu teu bisa silih elehkeun. Lamun mah Ki Banaspati eleh, elehna teh ukur secara politis. Ku sabab tarekah-tarekahna dina ngajalankeun kajahatan politik bisa digagalkeun ku Ki Ginggi. Para mitra, mumusuhan ieu dua tokoh teh aya dina carios Silalatu Pajajaran. Mun aya waktos jeung aya umur, jeung aya milik aya rejeki, kitu nya. Insyaallah urang baris pedar dongeng eta Silalatu Pajajaran dina dongeng pedaran anu khusus eta. Mudah-mudahan wajah orang salah rehat biasa ngabandungan dongeng-dongeng salah jenak karya Paan Merdeka Permana. Mangga, orang teraskan ya dongeng. Mun aya anu nyaksian bitotama antara Ki Ginggi jeung Ki Banaspati sasaha oge bakal hese nebak-nebak ka Sugri. Saha di antara manehna anu panghebatna? Sabab lamun ditilik-tilik, dua anana oge sarua hebat, dua anana oge sarua jago. Ngan bedana Ki Banaspati mah dina ngulinkeun jurus teh tujuanana jangala nyawa. Sabalikna pisan jeung Ki Ginggi dina nyodorkeun serangan teh sipatna ukur jang ngaleumpeuhkeun musuh. Ki Banaspati mah saban nyerang teh anu diarahna bagian awak lawan anu matak bahaya. Sabalikna pisan jeung Ki Ginggi dina nyodorkeun serangan teh jiga anu dipilihan pisan. Malah Ki Ginggi mah sakur gerak sakur jurus teh jiga anu ngajaga etika jeung sopan santun. Mun sakalina peureup manehna henteu kahajar rek mareupeuh ka handapeun bujal, gerakanana teh disalenggorkeun kana angan atawa ka handap pisan kana tuhur. Peureup Ki Ginggi teu kungsi mareupeuh irung atawa sumawona dipake ngahampol embun-embunan. Sabab mun kitu jiga dianggap teu sopan. Tapi sabalikna pisan jeung gerakan Ki Banaspati, manehna mah kasar jeung kamana bae ka bagian-bagian awak anu sakira namun beunang bakal cilaka badag. Ki Ginggi mah lamun rek nyerang teh henteu weleh nyorowok ngabejaan lawan supaya hati-hati. Sabalikna pisan jeung Ki Banaspati nyerangna teh teu weleh ngabongohan anu netelakeun yen duanana oge bitotama kalawan darya. Ku ngarasakeun gerakanana anu pinuh ku tanaga sabab salah saurang nyerang ku tanaga tenggeulan. Saban kadenge sora angin ngahiuk bangbaraan. Malah waktu Ki Banaspati nyorongkeun dampaleungeun rek dipake neunggeul harigu Ki Ginggi, waktu eta teunggeulan dicingcetkeun tanaga anu rosa teh milepas kana tihang layar anu gedena satangkeup kolot. Balukarna tihang kapal teh ngadorok dok potong. Gerakan anu kacida anehna ditembongkeun ku Ki Ginggi. Manehna arek ngajambret pakaian Ki Banaspati palebah tonggongna. Nyaho kitu, Ki Banaspati ngabalicet dongko bari luncat ka gigir. Atuh ramo-ramo Ki Ginggi anu geus katalanjur nyieun gerakan teh nyolontot ka hareup. Leungeun Ki Ginggi noel saeutik kana peti jati badag anu aya di dinya. Kabireungeuhna mah ukur satoel jeung teu kadenge sorana naon. Ngan waktu Ki Ginggi ingka, waktu eta peti kaoyakeun anu burusut teh marugulan ancur. Ancurna jadi lebu pisan eueuh sasamplek oge anu nyesa. Ukur haseup bae mulek tina lebu kai anu ancur. Kisaptonah mah kolu ngejegroh batuk sababaraha kali. Surangga mah kolu molohok teureun-heureun. Eling sote sanggeus gobang si jurangrong rek dipake nigas beuheung. Mirengah kitu suranggana rikat mengparkin awakna ke gigir. Kitu nateh bari najong tak-tak si jurangrong. Anu ditajong henteu kabur rungan gilak. Balu karena kadenge sora anu ngejerit ngelang lawu. Awak si jurangrong ngajul katuka.
tonggong nan ubruk tong cai tepikeun ka burak-burakan. Gerakan suranggana acan bisa rengse sabab tekung silila gobang anu dicekel ku di terminal ngabelesat rek nigas embun-embunanana. Awak suranggana dicingcetkeun tapi gobang di terminal masih keneh nuturkeun ku jalan milu ngagila. Suranggana geus teu bisa ngabalecet deui. Hiji-hijina tarekah jang melaan diri teh kudu mihilaan malik nyerang ku jalan nejeh awak di terminal. Ngan mun mah arek nejeh gerakan sukuna anu ngawates teh ukur bisa keur dipake nejeh bagian palangkakan di tarmina. Suranggana tuasa milampah kitu ka Sugri balukarna tak-takna kudu sadrah jadi hakanin gobang. Ngan samemeh ngagecrok awak di tarmina aya anu ngusrukeun ka hareup tepikeun kanindihan awak Suranggana. Kilang kitu ari tungtung gobang mah geus ngaraheutan tak-takna ukur nyipat tapi lumayan getih mah ulaweran. Suranggana tatu kabeunangan. Suranggana neuteup Aji Mantri, manehna bisa ngamaklum yen salila ieu Aji Mantri teh kacida hariwangeunana ka Nyimas Suminar. Meureun mireungeuh ka cinta oge murni. Buktina sanajan apal Nyimas Suminar teh gebrus kana jurang kasalahan tapi Aji Mantri mah henteu weleh eman. Suranggana jadi inget kana obrolan jeung Ki Ginggi soal cinta. Ceuk Ki Ginggi mah cinta teh lain urusan lahiriah. Lamun cinta ukur lahir, cinta teh cenah wates wangenna bakal ipis sakulit bawang. Harita ku Ki Ginggi diterangkeun hiji kajadian cenah aya hiji jajaka paeh poso mika cinta hiji wanoja. Ku alatan eta wanoja teh geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Saban jajaka anu ngaheroan teu weleh diusir-usir, teu weleh disatru sabab ceuk pangarasa eta jajaka. Si wanoja mah ukur nu manehna. Malah ceuk si jajaka mun mah kongang, dunya teh ukur dieusian ku maranehna we duaan. Ari dina hiji waktu, ka eta lembur datang panarajang musuh. Musuh teh ngewak ngawik sakur pangeusina imah-imah diduruk, jalma-jalma dipateni. Anu salamet teh ukur duaan nya eta si jajaka jeung si wanoja. Tapi tetela ari hirup geus duaan mah cinta si jajaka teh ngolembar. Anu jadi perkara waktu aya panarajang musuh imah si wanoja kahuru. Beungeut si wanoja jadi henteu mangrupa ku sabab pipina kaduru. Pon kitu deui lamun leumpang si wanoja teh jadi pincet sabab katinggang tinghang anu kahuru. Kagelisan anu samemehna jadi rebutan kaum jajaka teh geus leungit. Anu ngarimah ukur awak anu dagingna karijut alatan sesa kabeuleut. Si jajaka oge jadi ngolembar mun mah jiga anu heman tapi kaheman anu dipaksakeun da bongan tadi nagis udar ucap. Manehna ugur boga rasa karunya tapi lain kacinta. Da buktina waktu di lembur sejen aya wanoja perceka si jajaka teh mindahkeun kacintana ka wanoja anyar nu nya geulisnya manis. Tingiraha eta jajaka mika cinta wanoja anyar sabab ari sakadar muja kageulisan mah dina hiji waktu si wanoja teh bakal kena ku kolot. Bakal kena ku karijut. Ceuk Ki Ginggi harita. Ari Ki Jongjo mah medarkeun carita cinta teh marupa dongeng kaum sufi. Bubuhan Ki Jongjo mah di Cirebon teh loba dideukeutan jeung ulama. Cenah tina 25 nabi di dunya aya saurang anu dibere mujizat sanggup ngahudangkeun makhluk anu geus nyawaan. Kusabab nyaho sang nabi sanggup ngahirupkeun anu geus maot. Aya hiji salaki minang saraya ka nabi. Pamugi Kanjeng Nabi tiasa ngahirupkeun deui pun bojo anu maot alatan teu damang wales. Pun bojo teh wanoja geulis sareng perceka. Jisim abdi kalintang mika cintana. Jisim abdi bakal kalengitan ka bagjaan saupami pun bojo henteu tiasa hirup deui. Ceuk eta lalaki teh. Kanjeng Nabi tadina mah ngaraos ka abotan. Margi cenah sanaos dipaparinan mujizat ku Allah Subhanahu wa taala. Henteu wijaksana lamun saban aya nu maot saban kudu dihirupkeun deui. Da jodoh bagja cilaka ka asup hirup cing paeh eta anjing rusiah pangeran. Saur Kanjeng Nabi. Tapi si lalaki teh keukeuh minang saraya. Malah ku hayang-hayangna ditulungan eta lalaki kolu nyebutkeun sang caya kana kamampuh Kanjeng Nabi.
ku hirup nadai pamajikan anak acan karuhan cenah kabagja anjin teh bakal balik deui kitu saurang Kanjeng Nabi teh salira kedah percanten kana kayang kayang nak cinta jisim abdi pokona kabagja jisim abdi mah mun mireungeuh pun bojo waluya deui cek eta lalaki keukeuh ku sabab keukeuh bae atuh Kanjeng Nabi kapaksa ngalaksanakeun kahayang eta jalma ku mujijati Allah subhanahu wa taala si awewe anu memang geulis teh dibaluyakeun deui. Mireungeuh kitu nyawe salakina teh bungaheun pisan. Tapi cenah tetela kabungahna teh henteu lana. Ukur sababaraha waktu ti eta kajadian ka eta lembur lar ngaliwat hiji pangeran anu nya kasepnya gandang ku sabab make pakaian anu muwuh murub mubiar. Pakaianna tina kain sutra tarumpahna ditaretes inten. Atuh geus puguh ari-ali jeung kang kalung mah jamrud permata jeung berlian teh sasat tinggarena nambahan ka serab keur anu sakur mireung. Eta pangeran teh neuteup teu eureun-eureun ka awewe anu anyar dihirupkeun tadi. Malah maneh teu eureun-eureun muji-muji ka geulisan eta awewe cacak gigireunana aya salakina. Eta pangeran teh di menit eulum-eulum nyebutkeun bogoh ka eta awewe. Hayu Nyimas ngiring ka kami. Mun Nyimas hirup jeung kami, dunya barana anu aya di dunya tanwan de bakal jadi bogana Nyimas. Cek eta pangeran. Dibibita ku dunya barana kitu si awewe teh lak bae poho yen manehna boga salaki tur aya gigireunana. Eta awewe harita kene unggeuk malah celak dibonceng kana kuda pangeran. Salakina gogorowokan menta si awewe ulah lunta tapi badan didenge anggur nitah sang pangeran ngabedal kuda. Mireungnya kitu si lalaki gogowakan cerik kawas budak lengitin cecoan. Tina ukur gogowakan cerik terobah jadinya campah. Jama dasar awewe dayang, awewe terlembuk, awewe pangeretan. Lepokkan tetelo awewe gitu mah. Rasakan sia, aing bakal nangan awewe anu lewih gelis, lewih bager jeng lewih satiabatan sia. Sia haram jadah, ceketa lalaki. Poho yen same mehna manehna teh nyebutkeun pajah kabagja manehna mah ukur lamun nenjo pamajikan anak hirup deui. Tapi ka mana ka cintana Aji Mantri ka Nyimas Suminar ka Sugri memang acan ka koreh bener. Ngan anu tetela Aji Mantri teh geuning manis sakitu satiana nutur-nutur gerakan Nyimas Suminar. Ka mana Nyimas Suminar ingkah nya kadinya Aji Mantri nyampeurkeun. Tapi eta polah teh sabenerna mah deui geus keur dipilampah ku surangkana sorangan. Pemantak dina ila lampahan anu sakapeung kudu nandangan mara bahaya teh. Nah surangkana milampahna meleg-meleg keur kapentingan perjuangan secara umum atawa sabenerna mah ukur keur kapentingan pribadi. Kumaha cenah mun harita eueuh nyitar minah anu kudu disalametkeun. Nah manehna bakal terus-terusan kabaud kana eta perjuangan. Terek diding-ding kelir ka Sugri sabenerna mah salila ieu teh. Salila ieu icik kibung dina perjuangan teh di antarana ku alatan aya nyitar minah. Tadina oge ulah ilu kana eta gerakan teh ku alatan ka babawa bae ku nyitar minah. Da geuning ari nyitar minah mah manis sakitu panatikna dina bajuang hayang nanjirkeun komarana grinate. Mun mireungeuh kitu surangkana sakapeung bisa agul yen eta teh demi kacintana ka nyitar minah. Tapi lamun geus inget kana dongeng Ki Ginggi jeung dongeng Ki Jongjo manehna jadi ham-ham. Nah hese bele kekekian teh alatan bener-bener mika cintanya tarmina. Cik Ki Ginggi harita loba nu salah dinamaki hikeun kecap cinta. Cenah sakapeung sok aya lalaki anu nyebutkeun bogoh ka awewe. Lamun ditanya cenah cirina bogoh teh nyaeta sok hayang ngupayakeun sagala kagumbira ka eta awewe. Hayang nyenangkeun eta awewe. Pokona nu mireungeuh bebene boga kagumbira. Hate kami geus bagja jeung si lalaki teh. Ngan parang si awewe sempal guyon sukaseuri jeung batur angot nu disebut batur teh lalaki. Si lalaki teh jamadud baeud ambek jeung wani nyarekan malah boa nampiling. Da bongan cenah si awewe anu dipika cinta teh kalah ka ocon jeung batur. Jeung Ki Ginggi palabah dieu mah si lalaki teh cenah geus salah gede. Kudu nama menana teh lain nyebutkeun bogoh ka si awewe tapi ukur bogoh ka dirina. Ari anu bogoh ka dirina nyaeta sok hayang ukur kapentingan dirina anu diheulakeun. Ukur dirina sorangan anu kudu diperhatikeun. Mun awewe anu dipika cintana rerejengan jeung batur eta dianggapna geus hianat kana kewajibanana.
Sabab kewajiban si awewe cek ukuran maneh namahnya eta ukur manehna anu kudu disenangkeun teh lain batur. Tah ku ngadenge caritaan Ki Gingging kitu surangkeun asa kabeung sok ngarasa era kana paripolahna. Pajah yang nyenangkeun Nyi Tarmina. Tapi waktu Nyi Tarmina babarengan jeung Arya Perbangsa surangkeun keuheul bebeakan. Nya campah Nyi Tarmina bebeakan. Padahal kudu namah mireungeuh Nyi Tarmina bungah leurejengan jeung Arya Perbangsa teh. Meureun manehna kudu milu bagja sabab Nyi Tarmina keur bagja. Jadi anak kitu meureun bohong anu disebut cinta teh. Anu aya mah ukur nafsu kasarakahan manusia. Anu hayang dipentingkeun ku sasaha jeung sok ngarasa. Yen naon-naon anu aya di dunia teh kudu dikawasa ku sorangan. Kitu meureun sabenerna mah lain cinta. Ceuk hate suranggana akhirna. Tetela anu ngusrukeun Nyi Tarmina teh Ki Pragola. Malah jika nama lain sakadar dikusrukeun da buktina awak Nyi Tarmina ngudupruk keneh ngarungkupan awak suranggana. Anu karungkupan ugal-ogel ngalepaskeun awakna, geus aja geuat papariksa kana babagian awak Nyi Tarmina. Tetela geus Nyi Tarmina teu wala kaya teh ku alatan urat-urat jalan getihna. Kapengpekan ku pangrek kaki Pragola. Anu boga polah nama ukur ngajajanteng nyaksian tarung naki Banaspati anu masih kene adu harepan ngelawan Ki Gingging. Bangun teriuk-riuk tas nyian polah. Surangkana muji syukur ku mahabai oge meureun Ki Pragola teh tetep we nya aheuntur ngaku anak ka manehna. Ki Pragola moal ridoeun ngantep manehna cilaka badag. Ngan mireungeuh Nyi Tarmina henteu wala kaya, si jurang romah katembong ambekeunana. Manehna anu geus ajeg deui teh ngagerung walang laung. Geus kitu ngabelesat rek ngarah-ngarah diri suranggana. Ari anu diarah-arah mungguh henteu cicingeun. Mireungeuh si jurang romah ngabelesat teh manehna oge nurutan ngabelesat. Dua tanaga diadu di tengah jalan. Cedak, cedak. Dua kali sewang maranehna silih teunggeul. Suranggana mengpar awak ka tukang dua depa. Si jurang rong dijuralitan aya kana tilu depana. Awak si jurang rong karasa ngahod-hod kabulusan basa dampal leungeuna silih takis jeung leungeun si jurang rong. Sebab gitu waktu rek cengkat dari oge satu lang sanding rada karasa leles jeung lalinu. Sabot gitu ari si jurang rong mah geus cengkat deui. Ngantina tungtung bibirna ngabulaeh getih lalambara. Waktu cengkat bari leumpang teh kaciri jumarik jeung. Suranggana oge nurutan cengkat bari masang kuda-kuda padahal awakna karasa leles satu lang sanding. Ngan untungna si jurang rong teh lain rek ngakalakeun manehna tapi rek ngajahit nulungan Nyi Tarmina. Si jurang rong ngarawui awak Nyi Tarmina anu masih keneh ngagoler henteu wala kaya. Terus ngadeketan sisi kapal ari geus kitu mah ngan gajleng we ka handap. Kadenge sorati kecebur. Suranggana oge hayang cengkat maksudna mah rek muruk ka mana si jurang rong mamawa awak Nyi Tarmina. Ngan ku sabab awakna leuleus satulang sandi, manehna ukur bisa cengkat we wungkul darek dipake ajeg nangtung mah henteu wala kaya. Ari bitotamana antara Ki Saptona ngalawan tingkeran Ki Sunta Atmaja jeung Ki Wisaya. Kaunggulan teh jiga-jika bakal benang ku Ki Saptona ka Sugri. Sabab sanajan rada lengle oge tapi Ki Saptona saeutik-saeutik geus bisa mepet eta dua lawanna. Malah dina hiji kesempatan mah punduk Ki Sunta Atmaja kabeunangan ku teunggeulan peureup Ki Saptona. Ki Sunta Atmaja ngarahuh lalaunan kituna teh bari nyekelan taktakna anu kabeunangan punduk tapi urat anu karasaeun kaku mah palebah taktakna balukarna leungeun Ki Sunta Atmaja komper sabeula. Ki Sunta Atmaja geus ripuheun mah Ki Wisaya oge mimiti ka tempong ripu. Serangan anak geus teu pati remen da mimindang namah nakisan tenggilan Ki Saptona. Di pihak sejen boh Nyimas Ratu boh Nyimas Suminar jiga anu beakeun pangharepan.
Sanajan salila bito tamat teh maneh nama acan kabundangan ku tenggeran Aji Mantri. Tapi sabalikna maneh noge henteu bisa noel-noel acan awak Aji Mantri. Jiga nama ranehna sadar yang sabener nama Aji Mantri teh pangabisana jauh aya di saluhureun duanana. Anu nyababkeun boh Nyimas Suminar boh Nyimas Ratu duanana masih kene salaman. Eta mah ku sabab Aji Mantri bae ngelehan jeung henteu niat ngakalakeun kasalametan nyawa duanana. Kang Mantri, gawat pilih salah sahiji di antara kami duaan. Kang arana lalaki mah kudu bisa nyokot hiji putusan. Ulah ngamangkieu. Lamun teu bisa milih ku sorangan, hade ku kami dipangmilihkeun. Awewe percek anu mampu ngaladenan lalaki mah ukur kami. Lain awewe ku ulun kawas manehna. Ceuk Nyimas Ratu teu eulem-eulem. Ngadenge pangjejeleh kitu Nyimas Suminar ngarobah saranganna. Ayeuna gobangna kalah ka dipake nyerang Nyimas Ratu. Atuh balukarna Nyimas Ratu oge kalawan. Aji Mantri mah akhirnya jadi hookeun da anggura lajo anu keur bito tama parbut paehan kosong. Ngan sanggeus rada lila si diserang silih heumbatkeun gobang Nyimas Suminar jiga anu ngarasa era. Buktina bari jeung semukeuheul gobangna teh dibalangkeun kana lante kapal geus kitungan gajleng bae awakna ngajleng ka handapeun kapal. Aji Mantri nyorowok hariwang. Hariwang awak Nyimas Suminar diteuleum kana cai walungan. Ngan waktu dibireungeuh tetela Nyimas Suminar mah geus lunta jauh ngawelah parahu leutik anu tadi dipake ku rombongan. Aji Mantri gogorowokan gugupai ka Nyimas Suminar geus kitu kadengeun Nyimas Ratu ngah kaenjing seurikeun. Atuh Aji Mantri eureun nyalukan Nyimas Suminar daerah disingsirikeun jeung diecek ku Nyimas Ratu. Dedeh. Kumayu wae hiji lalaki gandang teureuh turunan Raja Pajajaran. Talu kacawene saurang. Nah memang awewe di dunya teh ukur si Suminar bungkul kitu. Ceuk Nyimas Ratu seurinak ngahina. Ari geus kitu mah deui maehna oge murus sisi kapal. Di sisi kapal manehna jiga anu mapatkeun asihan leungeunna gugupay ka tengah cai. Ti jauhna nyuruwuk popongkol kai nyampeurkeun ka palebah dirina. Anak geus deukeut mah ngan gajleng bae Nyimas Ratu. Ngagajleng popongkol kai teh nyuruwuk deui ngajauhan terus muruk ka darat. Surangganna ngawaskeun Nyimas Ratu manih hookeun. Sakitu hebatna asihan sikukuk mudik teh. Cacakan bareng barang paeh bisa kabedol sukmana. Atu amot jalma anu aya nyawa aya jiwa tangtu bakal babarik ka pelet ku eta asihan. Ceuk Surangganna inget deui kana asihan pelet ti marongge anu katelahna si kukuk mudi. Inget sote da manehna oge kungsi ngasaan kumaha lirna keuna ku pelet teh. Eling-eling sote harita sanggeus bisa nyieun tarekah anu tujuanna ngusir pangaruh pelet. Bito tamat teh geus bisa dipastikeun kalawan Ki Ginggi sapara kanca bakal aya di pihak anu unggul. Kumahan terek kitu? Kapan sababaraha urang balad Ki Banaspati mah geus lalumpatan, si jurang rong kabur mawa awak nyitar minah anu henteu walakaya. Nyimas Suminar jeung Nyimas Ratu kabur sewang-sewangan. Ari Ki Sunta Atmaja jeung Ki Wisaya manikir diulin caikeun ku Ki Saptona. Jiga namun tanaga Ki Saptona masih keneh weuteuh mah geus kudu tianggalna meruhkeun dua lawana. Ngan ku sabab Ki Saptona mah geus kolot, umurna oge geus leuwih ti 70 taun. Manehna henteu bisa gancang ngelehkeun lawan-lawan anu paling luhur oge kakara umur 50 taun. Anu bag angger keneh masih imbang mah nyaeta bito tama antara Ki Ginggi ngalawan Ki Banaspati. Tapi keun ka panon poe manceran, pertempuran teh acan keneh rengse. Pipi Ki Ginggi kabireung hejo sabeulah alatan kakeunaan ku peureup Ki Banaspati. Ari suku Ki Banaspati pincet anu katuhu ku alatan kasapu ku serangan suku Ki Ginggi tur nenggel pisan kana bitisna. Anu tepi ki hartieun mah paripola Ki Pragola. Kita tadi manehna mah henteu mantuan saeutik oge. Manehna mah henteu milu bito tama. Padahal ceuk pamikir Surangganna lamun Ki Pragola harita milu jogol, meureun acan tangtu kaunggulan aya di pihakna. Mireungeuh Ki Pragola cicing bae Ki Banaspati oge deui sarua jiga anu henteu hayang dibantuan. Buktina manehna hare-hare henteu gegelendeng. Kunaon dumeh Ki Pragola cicing bae? Surangganna mikir, jigana di dieu mah urusan ajen diri anu keur dijaga teh. Ki Pragola embung mantuan Ki Banaspati sabab dianggapna bakal nurunkeun harkat Ki Banaspati.
Atuh pon gitu deh ki Banaspati bakal ngerasa turun harkat na lamun kudu menta bantuan ka batur. Basa panon poe geus aya di luhureun embun-embunan tur panasna moreret matak bayeungyang ti jauhna ngabring armada kapal. Kusabab eta armada datangna di tebih girang surangga ngajudi yen eta teh kapal armada Cirebon. Basa geus deukeut eta armada kapal ningker kapal anu keur dipake bitota matea. Surangga beki yakin sanggeus kadenge sora Ki Jongjo gogorowokan. Ki Jongjo marentahkeun malar Ki Banaspati sapara kanca serah bongkokan sabab marenehna geus kakepung ku armada kapal Cirebon. Ngan ari nu diparentah mah hare-hare bae sabab keur museur ngadu jajaten ngelawan Ki Ginggi. Sia tetep teu bisa ngelehkeun aingnya. Heeh, dari mana-mana oke mustahil tuh. Adi bisa ngelehkeun lanceuk. Sig sia minta tulung ka urang Cirebon, sanggan aing eleh pada ngepung. Jeuk Ki Banaspati tapi napasna kadenge ngaheja. Ari Ki Ginggi mah kalem we napasna oge henteu kadenge cape ari lain kesangna anu lamokot minuhan awak mah. Ngadu jajaten teh karasa ampleng-amplengan tepikeun ka panon poe geus lingsir ngulon. Armada Cirebon angger ngepung tapi para prajuritna henteu nyieun reaksina naon. Jiga nasana jantika jauhan marehna teh katajieun pisan ku ayana adu tanding dina bangkara kapal Banten. Eta kapal memang guguh kari bangkarakna. Salian tiurut kahurut teh tihang-tihangna oge geus parotong. Citingna oge geus mimiti doyong. Pantesna mah aya bagian lunas kapal anu geus bocor. Basa panon poe geus reureupan kapal beki karasa dengdek. Ada sedengkeun anu ngaduhu jajaten jiga anu teu bisa kaukur iraha pireng seunana. Basa kapal beki dengdek Ki Banaspati nyorowok. Pragola, gawat dengan parahu. Ieu kapal teh kalepuh. Pokna bari nakis teunggeulan deungeun Ki Ginggi. Teunggeulan anu sakitu tarikna ditakis puguh we ngabalukarkeun sora anu ngabaletrak tarik. Awak Ki Banaspati rada ngajol ka tukang tapi pigeulang leungeun Ki Ginggi karasa linu nya nyautan. Kusabab Ki Pragola cicing kene pikeun kedua kalina Ki Banaspati nyorowok menta disadiakeun parahu. Nah bitu tamat teh bade dicekapkeun sagi heula bae nun tembal Ki Pragola. Urang teu boga urusan. Urang teh boga urusan anu leuwih penting tibatan ngagugulukeun ka hayang Si Ginggi. Manehna mah ka hayang kikian teh, ka hayangna. Ari sedengkeun urang eces boga cita-cita badag anu lain sakadar bungah dumeh unggul dina ngadu peureup kieu. Ceuk Ki Banaspati ngadenge kitu Ki Pragola mesem saterusna manehna nurunkeun sakoci anu aya hiji deui dina dek kapal. Sanggeus sakoci turun Ki Banaspati oge ngagajleng turun kana sakoci. Dituturkeun ku Ki Sunta Atmaja katut Ki Wisaya. Basa Ki Banaspati jeung baturna duaan aya dina sakoci manehna nyorowok ngajak Ki Pragola sangkan buru-buru milu. Moal waka, margi ayeuna giliran kami anu rek ngajajal pangabisa Si Ginggi. Ceuk Ki Pragola nulak cangke. Ngadenge omongan Ki Pragola Ki Ginggi rumenghap, suranggana oge humar hemir mangcapekeun ka Ki Ginggi. Munnya Ki Pragola ayeuna hayang boga giliran adu hareupan meureun Ki Ginggi ripuheun, datanaga geus dikuras sapoe ceput. Ki Banaspati mah geus ngawelah sakoci ngajauhan tingkeran armada kapal Cirebon. Dina waktu anu ngadadak kapal badag moal sanggup nyusul-nyusul parahu leutik. Sok angot eta sakoci teh majuna meni nyurubuk. Tarik bubuhan diwelah ku tenaga jalma anu luhur pangabisana. Sabot kitu kana kapal teh jelung-jeleng prajurit Cirebon. Salah saurang mah jiga lain jalma jore-jore da Ki Jongjo oge bangun sakitu ajrihna. Ieu Ki Suela, huru jurit armada laut Cirebon, jeung Ki Jongjo ngawanohkeun. Ki Suela anu jangkung badag teh unggeuk hormat ka Ki Ginggi katut kana aya dina dek kapal. Kajaba ka Ki Pragola manehna henteu neundeun hormat teh. Sabab ku Ki Jongjo di bejaan yen Ki Pragola mah baladna Ki Banaspati. Nah ieu jalma teh urang cangkalak bae disila, jeung Ki Suela menta pamanggih Ki Ginggi. Ulah waka margi anjeunna mah ngajak izin heula ka kami disila. Tembal Ki Ginggi neuteup ka Ki Pragola,
anu ditetep saruan tetep seket. Ngadenge ceritaan Ki Ginggi kitu, Ki Pragola ketembong mesem, nyak itu pisan. Tapi kami teu hayang neangan kesempatan. Anjen keur capek nataku ladang jogol sapopoe jeung si Ki Banaspati. Kami embung disebut licik. Rajin ngelekeun lawan anu geus tetanagaan. Tapi iraha-iraha, urang kudu tepung pikeun nangtukeun. Saha di antara urang anu unggul? Naha Cirebon atawa Pajajaran? Ceuk Ki Pragola masih nulak cangkeng. Geus kitu maneh nangareret ka Suranggana. Sok pilih kusia Suranggana. Rek bilu ka bapa atawa rek ka uwa. Pokna bari saliwat ngareret ka Ki Ginggi. Ngadenge kekecapan kitu, ngadenge kekecapan Ki Pragola kitu Suranggana seri bunga. Saumpami salira nyebatkeun yen Ki Ginggi teh uwa jeung Sim Abdi. Eta ngandung hartos salira parantos nyangkeun. Yen Ki Ginggi teh raka salira Ki Pragola ceuk Suranggana. Ngadenge omongan Suranggana kitu pikeun kadua kalina Ki Pragola mesem. Bisa jadi kitu. Nganu eces duduluran mah henteu katalian dumeh sadaging jeung sagetih. Anu leuwih teh eta mah aya kasapukan hate. Ari Ki Ginggi tiba heula bilukna ka Pajajaran. Sedengkeun kami mah ka Cirebon. Atuh kitu sababna. Di antara kami duaan teu acan tangtu boga kasapukan hate. Ceuk Ki Pragola, tur sanggeus kitu mah manehna teh ngajleng kaluar ti kapal Banten. Ku prajurit Cirebon arek disusul ngan ku hulu jurit armada laut Cirebon ngahulag. Meureun mana kitu teh dumeh cikeneh Pragola nyebutkeun balad Cirebon. Ku kalaburna Ki Banaspati sabalad-balad kerajaan Cirebon teu tulus ngalaman kakacauan ka Sugri. Teu kisuela nyaeta hulu jurit armada laut Cirebon. Eta sakabeh henteu leupas tina jasa-jasa Ki Jongjo anu geus sanggup ngahimpun balad-balad anu sakitu saraktina. Ki Suela sabenerna mah henteu pati eces mere pamuji. Tur eta teh karasaeun pisan ku Ki Saptona. Ceuk Ki Saptona naha cenah anu disabit-sabit teh ukur Ki Jongjo? Eta meureun Ki Jongjo mah eces ngabalad ka Cirebon. Ari sedengkeun Ki Ginggi aji mantri jeung manehna sasaha oge apaleun ka kentongna Pajajaran. Ki Saptona begitu genah, basa Ki Suela ngarasa hanjakal kunaon cenah Ki Ginggi henteu mampu nyangkal Ki Banaspati katut balad-baladna. Gisila, ulah teu carita samodel kitu euy. Sing ingat, Ki Banaspati sabalad-balad teh rek ngaguna si kakak tengtreman Cirebon. Eta hartina, anu leuwih tanggung jawab nyangkalak mah nya urang Cirebon. Uyuhan Ki Ginggi make daek ngahalang-halang gerakan Ki Banaspati. Sabab meureun kudu namah manehna teh mantuan. Degah hiji Ki Banaspati teh dulurna pisan. Ari kaduana secara politik, Ki Ginggi oge sanagara jeung Ki Banaspati. Sarua pada urang Pajajaran. Manya urang Pajajaran make kudu mantuan ka urang Cirebon, ceuk Ki Saptona. Atuh bisi jadi kapapanjangan Ki Ginggi ngahuit. Ceuk Ki Ginggi lain waktuna cenah cacarita urusan politik mah. Henteu jadi patelak dapo eta kene oge datang utusan ti Kanoman. Eta utusan teh nyebutkeun yen panembahan Ratu Pangagung Karaton Kanoman ngogan para tokoh anu geus ngajahit Cirebon tina bancang pakewuh. Ki Ginggi jeung Aji Mantri sayaga pikeun nampa eta pangogan. Tapi ari Ki Saptona mah mugen. Kunaon make narah Ki Sila? Ceuk Ki Ginggi ngahanjakalkeun. Tapi Ki Saptona teu ngajawab tatag anu jadi alasan manehna teh cenah geus capek ulah ilu kana urusan politik. Kami mah hayang balik wae ka Indrakila. Mun aya dulur-dulur biang masih soma meureun
kami rek tamada salila iya untuk bisa ngaping jengah jaring si Soma. Jeki Sabtona rada darida nyaritana. Atu hari geus kitu mangan gajleng di maneh nagi ninggalkeun kapal. Kisuela sabenerna mah ngerasa berat dumeh ki Sabtona ngabalik cep kitu bae. Kami mah hayang balik wae ka Indra Kila. Mun aya dulur-dulur biang masih Soma meureun. Kami rek tamada salila iya untuk bisa ngaping jengah jaring si Soma. Jeki Sabtona rada darida nyaritana. Atu hari geus kitu mangan gajleng di maneh nagi ninggalkeun kapal. Kisuela sabenerna mah ngerasa berat dumeh ki Sabtona ngabalik cep kitu bae. Padahal kami pihak Cirebon hayang neleng teng heula. Naon pangna manehna paeposo bajuang dina beungkeutan anu katelahna balad siroman nyerambut kasih. Jeuk Kisuela. Tapi kigingi malikeun deui pamadegan anu tadi. Yen dina danget ieu lain waktuna cacarita perkara politik. Moal angeus-angeus. Dabongan hirup urang teu ngahaja di pasing-pasing. Jeuk kigingi. Akhirna Kisuela satuju henteu cacarita perkara politik. Germah deui Ki Jongjo oge milu nyarita yen alusna mah cenah ulah cacarita perkara politik. Kapan anu utama mah penambahan ratu hayang tepung jeung jalma-jalma anu baroga jasa nyalametkeun Cirebon tina bancang pakeuwuh ceuk Ki Jongjo. Pikeun kadua kalina Kisuela oge unggeuk. Katu ari geus kitu mah Kisuela gewat ngejak salaria pindah kana kapal armada prajurit Cirebon. Sanggis kaayaan peuting kapal Cirebon kakara turun jangkar di sisieun muara Walungan Sukalila. Tidinya rombongan teh geus dipapageun ku sababaraha kuda. Meunang sapanyeupahan rombongan teh anjong ka Kanoman nyaeta puseur Keraton Anyar, pindahan ti Pakungwati. Beuting eta keneh rombongan anu sabenerna ukur nyangkut ukur ngakut Ki Jinggi Aji Mantri Katut Suranggana dipapag kalayan Someah jeung Darehde. Puluhan buah ratusan perjurit Kanoman sasat hookeun mireungeuh Ki Jinggi. Ari nu matak itu sabab cenah ngaran Ki Jinggi mah keur urang Cirebon geus dipikawano ti jaman Kanjeng Susuhunan Jati Jumeneng keneh. Malah mati jaman Kanjeng Pangeran Cakrabuana Jumeneng keneh. Ari Kanjeng Pangeran Cakrabuana teh putra pituin Prabu Siliwangi. Waktos nuju anom katelah Raden Walang Sungsang. Nyaeta Raden Walang Sungsang pisan anu mitambayan muka wewengkon anu kiwari katelah Cirebon teh. Kigingi kasohor di Cirebon minangka musuh bubuyutan orang Cirebon sawaktu Cirebon patelak jeung pakuan pajajaran. Sababaraha kali aya peperangan Cirebon teu mampu ngelehkeun pajajaran. Eta teh di antarana aya bebenteng pajajaran anu katelah Kigingi. Numatak waktu ayeuna jenisna make nyaba ka Karaton Kanoman puguh we matak ngageunjleungkeun urang Cirebon. Basa panembahan Ratu Paamprok Jonghok jeung Kigingi. Anjeuna seuri ngagagak, kituna teh bari ngegabrug nanangkeup awak Ki Jinggi. Puluh-puluh tahun kami mimpin peperangan. Puluh-puluh tahun kami ngedenge geder peterna perjuangan anjeun dina bebela ka pejajaran. Bet kakara ayeuna urang patepung Jonghok dina kaayaan keur henteu perang. Jeuk Kanjeng Panembahan bari angger seuri ngagagak. Ki Jinggi mah ukur mesem ngadanggu Kanjeng Panembahan sasauran kitu teh. Eta mah kajadian lawas Kanjeng Panembahan. Jaman ayeuna parantos entaya peperangan antara pajajaran sareng Cirebon. Ceuk Ki Jinggi adab. Nya. Sabab peperangan teh sebenerna mah ukur diciptakeun ku utek-utek sababaraha urang. Anu ngaku pamimpin tur anu agul ku pamimpinanana. Ari anu cara dipamimpinna biasa sok hayang makieukeun emosina. Pajate demi bangsa jeung negara tapi dina enas-enasna rakyat dijieun tumpal ka pamimpinanana. Saur Kanjeng Panembahan Ratu. Munggu hemang jang anu ngabandunganana. Sabab apanan eta pamadegan teh kaluar tina bibir inohong anu kasebutna pamimpin pisan.
Tapi hari pikeun Ki Gingging mah teu jadi heran yeuh. Keur mah manehna apal yen Kanjeng Panembahan Ratu mah tikir anomna keneh oge henteu resep kana peperangan. Lamun mah Cirebon sababaraha kali kungsi ngalaman bantrok jeung pajajaran, eta ukur dipilampah ku kawijakan-kawijakan para aparat ti pakalangan. Ku alatan ayana ambisi Arya Damar. Contohna tepikeun ka ngabalukarkeun peperangan bari samemehna lain alatan parentah atawa kahayang para pangagungna. Peuting eta kasugri Ki Gingging jeung Aji Mantri katur Suranggana dijamu tur dihormat diagung-agung. Kanjeng Panembahan Ratu kacidaneun deun hormat nambuh ka Ki Gingging boh ka Aji Mantri. Saur Panembahan Ratu boh Ki Gingging boh Aji Mantri tetela mangrupa jalma anu henteu ngabogaan ambisi pribadi, sabab anu dipentingkeun mah katentreman dunya. Saumpama aranjeun doan teu kitu, kana tangtu gerakan Ki Banaspati teh bakal kacida dirojongna. Kula kacida neundeun hormatna ka salira Aji Mantri, saur Panembahan Ratu. Kumaha henteu rek neundeun hormat sabab Panembahan Ratu apal kacida? Yen Aji Mantri teh pituin turunan Raja Pajajaran, putra mahkota pisan. Lamun mah Aji Mantri ambisi nasarua jeung Ki Banaspati, Cirebon tangtu bakal ngalaman bahaya anu pohara. Numata Kanjeng Panembahan Ratu kacidengan nuhunkeunana kana sikap-sikap Aji Mantri, Kanjeng Panembahan Ratu oge neundeun hormat anu khusus ka Ki Jongjo. Saur anjeuna Ki Jongjo teh kungsi dibeberik tur dianggap jalma bahaya keur Cirebon. Eta teh sanggeusna datang laporan palsu ti wewengkon Raja Galuh. Yen aya Raja Pati ka Wadiabalad Cirebon tur dipilampah ku Ki Jongjo. Padahal eta eces laporan palsu hasil reka perdaya Arya Perbangsa. Ki Jongjo teh ku kula kungsi diberok di dieu, saur Kanjeng Panembahan. Anu sami kantos diberok teh, nun pun Suranggana manawi nun ceuk Ki Jongjo nuduhkeun ka Suranggana. Ar, karaki itunya. Nah, beda naon? Kanjeng Panembahan Ratu bangun anu heraneun. Da pantesna teh henteu apalin pisan. Sumuhun, kumargi waktos laporan kajantenan anu salaresna. Pun Suranggana oge sami dicangkalak. Kudu meh manehna teh ngangkeun muridna jisim abdi kaula nun, ceuk Ki Jongjo. Nguping kitu Kanjeng Panembahan Ratu gumujeng bari ngabarakata. Tanya kitu ari segala nagis dipatalikeun jeung urusan politik mah. Saurna sembungahan jakalkeun akhirna mah. Untungna bae Kanjeng Panembahan Ratu henteu terus tetelepek ngeunaan Suranggana. Padahal mah mun teu kitu meureun Suranggana bakal terus ditalengteng. Ari anu jadi perkara kapan eceh Suranggana teh incuna Arya Damar. Hiji tokoh anu kiwari keur jadi inceran pamarentah di Cirebon. Malah panjang dina peuting ieu lain pasemon urusan politik, tapi anggar wae masalah politik teh kababawa. Dina eta pasamuan Kanjeng Panembahan Ratu geus netepkeun kawijakan pamarentah Cirebon, dina ngajen jalma-jalma anu aya patalina jeung Cirebon. Ki Aji Mantri, Ki Jongjo jeung Suranggana dibere pangajen sacara khusus, sabagus dianggap boga jasa anu gede ka Karatuan Cirebon. Maranehna dibendum jeung dianggap warga Cirebon anu khusus jeung anu istimewa. Lamun sakalina ieu jalma anu opatan ngalanto ka Cirebon, sararea wajib ngahiap-hiap. Sararea wajib ngahormat-hormat jeung maranehna dibere wewenang pikeun milampah naon bae oge. Kasup diantarana pun tak pentas segala keperluan naon bae. Ieu jalma anu opatan dibere wewenang ngulampreng ka kraton bari henteu kudu ditalek rek naon jeung aya keperluan naon. Kitu diantarana saur Kanjeng Panembahan Ratu.
Tapi di segigirin eta Kanjeng Panembahan Ratu ngabewarakeun sawatara jalma anu dianggap bahaya keur Cirebon. Maranehna teh di antara nanya eta Ki Banaspati sabab geus jadi ulun-ulun kajahatan politik anu bisa ngabahayakeun Cirebon. Kadua Arya Damar jeung Incuna Arya Perbangsa sabab eces geus jadi ulon-ulon anu ngalantarankeun Raja Galuh jeung Talaga kapangaruhan hayang merdika ti Cirebon. Anu sedih keur Aji Mantri tetela Nyimas Suminar jeung Nyimas Ratu diasupkeun kana kelompok jalma-jalma anu dianggap bahaya keur Cirebon. Nyimas Ratu eces geus jadi biang kajahatan sabab sababaraha kali ngagunakeun bajo-bajo di tatar kaler jang ngarugikeun Cirebon. Ari Nyimas Suminar kusabab dianggap geus ngaluluguan sawatara urang Sindang Kasih pikeun baruntak ka Cirebon. Dua poe dua peuting ka Sugri. Ki Ginggi sapara kanca dihormat-hormat ku urang Cirebon teh. Dina poe katilu marehna samiyuk rek menta indit, menta idin ninggalkeun Cirebon. Basa ngadenge pamaksudan Ki Ginggi sapara kanca Kanjeng Panembahan Ratu rada ngahulang. Anjeuna jiga anu berat, Ki Ginggi sapara kanca diantep lunta teh. Eta kabeurat teh dina peuting pamungkas. Nyaeta pisukanen rek pamit Kanjeng Panembahan ngahajang ngogan Ki Ginggi sabab aya obrol keuneun anu kacida pentingna. Atuh basa nampa eta pangogan Ki Ginggi kapaksa nadunan pihak anu ngogan. Tetela dipasanggerahan teh ukur nyampak Kanjeng Panembahan. Mirengeh kitu Ki Ginggi surti yen eta teh memang kacida pentingna jeung kacida khususna tepikeun ka batur ulah milu ngahadiran. Kurung Gunung Sembu Kanjeng Panembahan calik di nekor si Gading Gilang Kancana Nung jati Gunung Amparan Kang sejati nesa jajare lawang sanga Kang jagin Pajunanana oge nyampak korsi ukir ukur kehalangan ku meja anu pinuh hurupa-rupa katuangan anu marewah. Di sisi digigir rajeg emban anu garilis jeung maramis. Marah ke samping marah ke kabaya jeung digelung cucu. Anggoning linggi datang kursi Gading Gilang Kencana. Banguna teh sayagi narima parentah ku maha baya ti jungjunganana. Basa Ki Ginggi diuk dina eta kursi para emban langsung ngawarna hemcai. Ing carubana gari teh poci panas kana cangkir poselan buatan Cina. Dina tatakan disadiakeun gula watu, para emban oge ngasong-ngasong rupa-rupa kadaharan tapi Ki Ginggi ukur milih teh poci. Anjem barakan wiar, biar Suminar sahian neng damar anda dia pepadang ing caruban nagari. Menang sababaraha suruput, sok eta cangkir teh ditendeun dina meja. Kanjeng Panembahan oge sami-sami ngaleueut teh poci ka Sugri. Sami-sami nyuruput tur sami-sami nyimpenan cangkir dina meja. Minangka tanda hormat ka anu diogan. Reng saeta Kanjeng Panembahan dedeheman sababaraha kali jiga anu ngaraos kagok rek sasauran teh. Ngan sanggeus ngahulung sababaraha lilana akhirna mah Kanjeng Panembahan ngawitan sasauran. Asa ngimpi ku lama saurna Ki Ginggi mah ukur neuteup bari mesem. Enya kumaha rek teh disebut kitu sabab salila ieu kula nganggap panjenengan teh musuh bubuyutan. Nah atuh ari ayeuna mah bisa aduh hareupah selaku dulur. Asa ngimpi ku lama asa ngimpi saur Panembahan Ratu. Henteu kedah aneh. Margi selaras lama urang sadaya teh tunggal sadulur. Anggo tu pami urang kersang. Laman awak nubi hari, nubi hari sampaikan kiwari, nubi kiwari sampaikan jaga. Neta sinambungan zaman. Tak bisa dipegatkan kitu bae atau kitu sababna. Sabab zaman anu lawas cek ukuran ayeuna
wajib dipieling. Malah mun iya pisan anu dipihariwang parih nimbulkeun masalah. Saur Kanjeng Panembahan Ratu Rumeng Habdeui. Kiginggi unggek-unggekan deui. Kiwari geningan geus karasa. Geus aya kekuatan di banten anu ngintip-ngintip jeung ngadodoho. Malah jiga-jiga degang ku karena ketentraman Cirebon. Kula teh sebenarnya mampung gitu, Pak Lias Cirebon kudu tumpur ku sekadar alasan rebutan hak waris. Saur Kanjeng Panembahan Ratu deui. Kumaha tuh kahoyong salira teh salajengna? Ceuk Ki Ginggi. Cirebon teh hayang boga kekuatan seperti zaman Kanjeng Susuhunan Jati. Saangkan kepentingan-kepentingan teh keganggu. Saur Kanjeng Panembahan Ratu deui. Maksudna kedagadu kakiatan dina ngusir pihak anu bakal merebutkeun hak waris teh kitu. Ceuk Ki Ginggi. Henteu persis kitu sabab Cirebon moal ngabaurkeun maneh kana rebutan waris. Rebutan atawa henteu da balarea oge bakal uninga saha Cirebon teh, saha Banten jeung saha Sumedang Larang. Saur Kanjeng Panembahan Ratu. Kumaha tuh tareka salira? Dina hoyong nyakan Cirebon. Cirebon teh yang boga aparat anu bisa dipercaya jeung tangguh dinanan donkeun kekuatan. Salira katut nu sanesna anu saihwan dipiharep tiasa janten warga Cirebon anu usaha. Supaya Cirebon teh nyanya dipiserap ku sasaha. Kitu saur Kanjeng Panembahan Ratu teh ngeceskeun naon pangnangogan Ki Ginggi ngobrol perduaan. Diperih pati sarupa kitu Ki Ginggi mah ukur ngahuleng raga meneng. Atuh Kanjeng Panembahan Ratu mungguh guligah dah henteu sabar ngadangu putusan Ki Ginggi. Sanggeus lila ngahuleng pok Ki Ginggi nyarita. Kijongjo, Ki Saptona oge aji mantri. Kalawan sadar parantos nempat maneh jantan kelompok ditinggal mangsa lawas. Aranjeunna parantos henteu hoyong, kaditu kadieu. Mangga tengetan, Ki Jongjo ngasikin diri numpi di tempat sepi, nyatana di poncolot Gunung Ciremai. Asa nembe mangkukna Ki Saptona oge bade mulih ka indra gila, sami niatna hayang nyepi diri. Ari aji mantri sosanaos tunggal turunan Pajajaran, malah madi percanten selaku putra mahkota Pajajaran. Sama sakali henteu kabit. Eces pisan Pajajaran teh gesirna ing bumi. Ari anu ngagantikeun nanahnya turunan anak pisan. Lamun masalih rasa tuju kulandek nyebutkeun yen sabenerna Pajajaran teh henteu sirna, tapi mun orae mah ganti rupa lah. Rupa anu anyar teh nya ngajenggelek jadi turunan anak Ki Bari. Saur Kanjeng Panembahan deui. Mirang kitu Ki Ginggi unggek-unggekan tanda panuju kana eta pamadegan. Ngan sanajan kitu manehna perlu keyakinan anu leuwih ti eta. Ari numutkeun salira. Naha turunan anu mana anu langkung merenah janten ahli waris anu sah teh? Pokna. Ditalek itu Kanjeng Panembahan ka Uninga rumeng hapanjang. Nyaeta pisan anu jadi kehemeng teh. Munggu sarer yang ngarasa paling pantas nampa waris di Pajajaran. Atuh tong boroning Ki Banaspati anu nyata-nyata ngaku torojogan Ki Pajajaran. Dala urang Banten, urang Cirebon, katut urang Sumedang Larang oge pada ngaku pang aslina turunan Pajajaran. Malah mun ieu pisan anu dipihariwang parih nimbulkeun masalah. Saur Kanjeng Panembahan Ratu Rumeng Habdeui. Ki Ginggi unggek-unggekan deui. Kiwari geningan geus karasa. Geus aya kekuatan di Banten anu ngintip-ngintip jeung ngadodoho. Malah jiga-jiga degang ku karena ketentraman Cirebon. Kula teh sebenarnya mampung gitu, Pak Lias Cirebon kudu tumpur ku sekadar alasan rebutan hak waris. Saur Kanjeng Panembahan Ratu deui. Kumaha tuh kahoyong salira teh salajengna? Ceuk Ki Ginggi. Cirebon teh hayang boga kekuatan seperti zaman Kanjeng Susuhunan Jati. Saangkan kepentingan-kepentingan teh keganggu. Saur Kanjeng Panembahan Ratu deui. Maksudna kedagadu kakiatan dina ngusir pihak anu bakal merebutkeun hak waris teh kitu. Ceuk Ki Ginggi.
Ente persis gitu sebab Cirebon mau ngabaurkan maneh karena rebutan waris. Rebutan atau ente dapat lari oke bakal uninga saha Cirebon teh, saha Banten jeng saha Sumedang Larang. Saur Kanjeng Panembahan Ratu. Kumaha tu tareka salira, dina hoyong iakan Cirebon. Cirebon teh yang boga aparat anu bisa dipercaya jeng tangguh, dinanan donken kekuatan. Salira katut nusanesna anu saihwan dipiharap jasa jantan warga Cirebon anusa. Supaya Cirebon teh nyanya dipiserap kusya saha. Gitu, saur Kanjeng Panembahan Ratu teh ngeceskin naon, pang nangogan kiginggi ngobrol perduaan. Di perih pati sarupa kitu kiginggi mah ukur ngahuleng raga meneng. Atuh Kanjeng Panembahan Ratu mungguh guligah dah henteu sabar ngadangu putusan kiginggi. Sanggeus lila ngahuleng pok kiginggi nyarita. Kiceng Kijongjo Kisabtona oke aji mantri. Kalawan sadar parantos nempat maneh jantan kelompok ditinggal mangsa lawas. Aranjeuna parantos henteu hoyong kaditu kadieu. Mangga tengetan Ki Jongjo ngasikin diri numpi di tempat sepi. Nyatana di poncolot Gunung Ciremai. Asa nempe mangkukna Ki Sabtona oge bade mulih ka indra kila. Sami niatna hayang nyepi diri. Ari aji mantri suksanaos tunggal turunan Pajajaran. Malah madi percanten selaku putra mahkota Pajajaran. Sama sakali henteu kabita ku pangkat sareng kudunya barana. Mangga gerati tenan. Anjeuna teh kiwari numpi di kampung alit di wewengkon Sumedang Larang. Sakawayana nu katelah. Ki Aji Mantri tos gilig bade misahkeun diri tina kahirupan kanagaraan. Ngajauhan tina kahirupan politik. Ceki Ginggi nataan batur. Moal mah eta teh kasebutna henteu mali rekana kahirupan. Kanjeng Panembahan Ratu motong kalimah tapi geuwati tembalan deui ku Ki Ginggi. Samalah eta tanda nama lere kana kahirupan kana harti hirup. Mariki upamin teu kitu. Rupa-rupa pacogregan bakal teras aya. Minangka bukti urang Pajajaran masih mentingkeun kadunyaan, linglungna kawas Ki Banaspati. Kumargi kakurung ku kadunyaan, dirina teh umangkeuh asa aing anu pangpantesna nampa warisan Pajajaran. Gera eta. Hasil ati ukur kakacauan malulu. Gitu Kanjeng Ratu, Ceki Ginggi. Ngadangu ceritaan Ki Ginggi kitu rarai Kanjeng Panembahan Ratu asa sasatrajarayan beureum jiga anu kasindiran. Moal mah Ki Ginggi teh nuding masih berat ku kadunyaan deui. Kitu merencik pikir. Cumarita deui yen jalma-jalma anu cekena disebutan teh geus henteu ngaboga-boga deui sebab sararea geus hadra yen anu aya sok ditungtungan ku eueuh anu lahir sok ditungtungan ku pati. Atuh langkungna ti eta maranehna atawa urang Pajajaran dina umumna geus tara makieuhkeun deui naon hartina aya jeung naon hartina eueuh. Eta mah sagalana ukur sasebutan manusia. Sabab nyebut ayat teh dabungan make aya sebutan eueuh. Manusa nyebut paeh teh dabungan make aya sebutan hirup. Disebut berang teh dume aya peuting. Disebut goreng teh dume aya sebutan alus. Padahal lamun eta hukum papasangan teu lumaku, sagalana oge bakal sirna. Tah supaya hirup henteu katumpangan ku hawa nafsu. Urang Pajajaran mah geus narekahan malar henteu pati openan teuing kana hukum papasangan. Numatak lamun mah aya nyebutkeun Pajajaran eueuh nyahayu bae. Tapi oge mun aya anu nyebutkeun yen Pajajaran teh aya oge hayu. Dageur urang Pajajaran kiwari mah moal aya bedana antara eueuh jeung aya teh. Ceuki Ginggi panjang lebar. Thank you.
Mirenge pamadegan kiginggi kitu Kanjeng Panembahan Ratu Ukur Tiasa Rumengha. Jika na anjina sadar yen pamadegan kiginggi mau bisa diomeng-omeng deui. Atu hari geus kitu mah obrolan teh lekasan tanpa ayam mupakat. Kiginggi ajeg geus kitu rengku hormat. Kanjeng Panembahan Ratu oge sami ngahormat. Sanajan kiginggi lain pangagung lain jalma penting di kanagaraan tapi da pikeun pajajaran mah manehna teh dianggap jalma linuhung. Isukna pas subuh sararea geus ninggalkeun dayeuh Cirebon ka Sugri. Pikeun sajongjongan mah sararea eueuh anu cacarita. Ngan di tengah jalan kijong jotumanya cenah obrolan penting naon anu diayakeun peuting tadi teh. Ah, aya obrolan penting. Ari nyambut penting tehnya, penting jeung saha? Tembal Ki Ginggi setengah ngabelenge. Ari keur urang Cirebon eta teh mangrupa obrolan penting teh. Jeung Ki Jongjo panasaran. Pikeun ka sakitu kalina Ki Ginggi ngagelenyung. Eueuh. Eueuh hal penting anu henteu karasa. Penting ah kudua pihak atau kuloba pihak cing lamun aya nu nyebutkeun yen pajajaran kudu aya deui nah ceuk Ki Jongjo karasa penting atawa henteu ceuk Ki Ginggi. Ki Jongjo ngahuleng geus kitu ngareret ka Ki Ginggi jiga hayang nebak-nebak geus hate Ki Ginggi nya ceuk kami mah henteu karasa penting aya jeung eueuhna pajajaran geus henteu mangaruh da jalma na mah henteu laleungit tembalna. Gitu anu jadi jawaban ti jeung mantri oge nya. Ceuk Ki Ginggi bari ngareret ka aji mantri. Anu direret ngunggeuk nganyakeun. Anu penting mah adek-adekna bae henteu leungit. Sabab lamun urang dibeungbeuratan ku ngaran, ajen hirup teh jiga anu kawatesan pisan. Ceuk aji mantri. Ki Ginggi unggeut-unggeukan tanda satuju kana pamadegan aji mantri. Gitu sababna lamun teu papada boga kapentingan anu sarua, urang bakal ngarasa teu penting ka rupa-rupa pagudeman teh. Ngayakeun hubungan jeung Ki Banaspati bakal teu karasa penting, da teu boga kapentingan anu sarua, ceuk Ki Ginggi. Nah obrolan jeung Kanjeng Panembahan Ratu teh, teu karasa penting, dumeh henteu aya kapentingan anu sarua, ceuk Ki Jongjo ngajudi kana maksud caritaan Ki Ginggi. Anu eces, urang sadaya teh geus boga pilihan hirup masing-masing. Tangku ayan hal eta. Ngalantarakeun hal-hal sejen henteu karasa penting. Ceuk Ki Ginggi deui. Sarea unggeut nganyakeun kana pamanggih Ki Ginggi. Tapi eta paguna mante kalah jadi bang baluh keur suranggana anu ti tadi henteu lemek henteu nyare. Hatena baceona hacenah bengkahna manehna jeung nyitar minah teh alatan geus eueuh hal-hal anu dianggap penting. Keur maranehna duaan. Nah antara manehna jeung nyitar minah teh geus teu boga kapentingan anu sarua anu ngalantarankeun hirup maranehna karasa masing-masing. Mun nya kitu hate suranggana karasa sedih sabab ari keur manehna mah hirup babarengan jeung nyitar minah teh karasa penting. Terminah bet ku teh sangka urang duaan jadi kieu. Pokna lu mengis jero hatena. Kasugri pamiarsa lalampahan teh diteruskeun cepet ngulon. Ngaliwatan palimanan malah jadi ngagilek ka kidul. Tur geus rek anjog ka wewengkon talaga. Ngan palebah dinya Ki Jongjo ngarandeg ceuk manehna. Jiga na lalampahan manehna mah marengan anu sejen teh ukur saret dinya. Sabab kami mah endek balik deui ka Pancuran Ciremay omongna. Ki Ginggi unggeuk tanda ngamaklum kenapa madegan Ki Jongjo. Ngan aneh waktu manehna rek misahkeun maneh saeutik oge henteu ngajakan suranggana. Ceuk suranggana ngalengkah salengkah jiga anu hayang nuturkeun pola guruna. Sia mah loba keneh lalakon. Cing sing jauh ngalalana. Sabab beuki jauh sia ngalengkah bakal beuki lega ambahan hirup sia. Ceuk Ki Jongjo. Ngan pacuan sia ulah poho di temah wadi. Loba pilihkeun dina hirup teh. Ngan upama salah milih sia bakal cilaka. Ceuk Ki Jongjo wawadi. Atuh ari geus kitu mah ngan leos wae Ki Jongjo ninggalkeun sarerea.
cenah baris muru kaponclot Ciremai unggah nati palebah lembur Argapura. Anu saterusna anu lalampahan teh kareti luan deui. Kitu oge Argis Anjo gawawengkon sindang kasih mah Aji Mantri bebeja cenah arek balik ka sakawayana. Kami mandek milih jalan ka tomo bae. Pokna nyarita bangun anu lungse. Aji Mantri hampir misahkeun diri lamun mah harita henteu kabilengeuh. Aya aleutan jalma teu awewe teu lalaki. Eta aleutan teh jiga anu rebo ku babawaan. Lalaki nanggung dongdang anu dieusian ku rupa-rupa hasil bumi palawija. Anu awewe ngelek dingkul dieusian ku geugeusan pare. Sarerea teuing harulang eta aleutan teh jiga-jiga arek nyarengkeun seba. Tapi seba kasaha da apan di sindang kasih ayeuna mah eueuh karatuan ari lain hiji wewengkon satingkat kacutakan mah. Jeung moal aya seba dicutak sabab kabeh oge ngirim seba mah nya ka Cirebon bae. Kitu oge aya waktuna. Hei Kisila, deu ka mana wayah kieu ngalabring marawa hasil tatanen? Jeung Suranggana megat. Har. Kapan kecang bulan purnama? Kami sarerea di Perihpati ngirim seba ka Nyimas Ratu Rambut Kasih, tembal patani saurang. Ngadenge ngaran Nyi Rambut Kasih disebut-sebut deui, tangtu we Suranggana reuwas kacida. Pon kitu deui Aji Mantri molohok mata simeuteun. Tangtu duanana reuwas teh lain dumeh ngadenge teuing ngaran Nyi Rambut Kasih. Tapi apanan anu sok ngaku-ngaku jadi jirme Nyi Rambut Kasih mah eueuh deui iwalti Nyimas Suminar. Nah nya Nyimas Suminar geus balik deui ka wewengkon Sindang Kasih, tur nyusun deui kakuatan badan siluman Nyi Rambut Kasih. Aji Mantri mah manigeus rutret kaki Ginggi jeung ka Suranggana. Meureun manehna hayang disatujuan sangkan sararea murut tempat di mana para patani rek nyerenkeun seba. Mana tempat nyerengkeun seba teh? Teuk Aji Mantri teu sabar. Nya di tempat ngahyangna Nyimas Ratu, Nyi Rambut Kasih we. Nya eta di sisi sumur Sunda Jaya. Ceuk patani. Meunang meureun nya lamun kami milu nyaksian sareun seba. Ceuk Aji Mantri. Ah, teu meunang. Dipahing ku Nyimas. Ceuk patani. Naha make kitu? Ceuk Suranggana panasaran. Ah, nyeuteu meunang we bisa aya mamala, ceuk patani deui. Bet piraku kitu-kitu bae ah. Ceuk Suranggana penasaran. Patani henteu ngajawab malah mahalisna kalah kerung demeureun Suranggana rewel tatanya bae. Manggeus ya, montong milu bisa aya mamala. Pokna deui. Ari geus kitu mah rombongan anu rek ngirim seba teh neruskeun deui lalampahanana. Saeutik oge henteu hayang ngajakan Suranggana. Rada aneh. Ceuk Suranggana lir nyarita ka dirina. Memang ari Nyimas Suminar mah sakapeung sok nyieun polah aneh. Ceuk Aji Mantri. Sanes kitu jeung Mantri. Sakaterang jisim abdi, Nyimas Suminar teu gaduh paripolah samodel kitu. Nembe ayeuna kakuping Nyimas Suminar make narik seba tirahayan. Ceuk Suranggana. Aji Mantri mah jiga anu teu nyaho hal-hal kitu. Anu tetela mah inyana teh jiga anu geus teu sabar hayang nepungan Nyimas Suminar. Atuh lantaran kitu Suranggana neuteup Ki Ginggi malar daek nganteur ka panasaran Aji Mantri. Ki Ginggi unggeuk tanda satuju. Atuh tiluan ngabring nuturkeun rombongan seba ti kaanggangan. Sanggeus rombongan Anjog ka sisi sumur Sida Jaya, Suranggana oge eureun ti kaanggangan. Kumaha mun urang
Urang mangintip wae lah nya di kaanggangan cek Suranggana. Kabeneran Aji Mantri oge satuju. Atu maranehna tiluan cicing di tempat Suni di kaanggangan. Rada lila nungguan teh sabab tepikeun ka magrib mah di sisi sumur teh eueuh kajadian-kajadian penting. Sakitu rupa-rupa barang sebab geus kumpul anu rek narima nama acan mucunghul. Malah di dagoan tepikeun ka tengah peuting di sisi sumur teh eueuh kajadian penting. Rombongan anu tinggal liud mah geus loba anu tinggal lenggut da tunduh jeung cape. Ngarep-ngarep Nyimas Ratu Rambut Kasih henteu muncul bae. Para tepikeun ka isukna kitu teh ka Sugri. Suranggana mah tepikeun ka bosan da keseleun. Henteu kitu ari keur Kigingi jeung Aji Mantri mah. Dua anana jiga anu masih keneh ngingu ka panasaran. Sanajan eta rasa penasaran teh cantang tu sarua motifna. Heuh, waktosna saeuf ka Sugri pamirsa. Cak urang tunda di Hanjuang Siang, urang teundeun di Handeuleum Sieum paranti nyokot ninggalkeun. Dinten enjing urang sambung deui, urang teraskeun deui pedaran acara dongeng entengna. Mudah-mudahan urang sadayana di paparinan yuswa anu manjang di paparinan kasehatan supados tiasa silaturahmi sareng tepang dangu deui dina waktos sareng galur anu sami. Kangilang sapara kancang aturkeun nuhun, wilujeng kantun, cagah permios.